Hanca daqaiqul akhbar masih keneh nyarioskeun tentang hisab. Sakumaha kamari parantos dijelaskeun bahwa semua manusia bakal dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, pikeun mempertanggungjawabkeun sagala rupa amal perbuatanana sewaktu di dunia. Tiap jalma bakal menghadapi hisab anu berbeda-beda. Sakumaha kamari nutos dijelaskeun, aya anu menghadapi hisab teh hisab yasira, hisab anu sangat mudah. Kelompok nu kadua aya nu dihisab dengan cara hisaban syadida, hisab anu sangat berat. Nu katilu aya deui nyaeta jalma yuhasabuna wa yunaqashuna summa yanju. Aya deui jelema anu dihisab, diperiksa secara teliti, tapi kemudian ieu jelema disalametkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah, urang berharap mudah-mudahan we atuh ieu ari hayang mah hayang hisab yasira, ngan lamun kabagian anu ieu ge atuh teu nanaon daripada hisaban sadida. Emang seperti kumaha sih gambaranana jelema anu dihisab dengan cara anu mudah? Wasu'ilan nabiyyu alaihi salam, suatu ketika Kangjeng Nabi parantos ditaros anil hisabil yasiri, tentang hisab anu mudah. Faqala alaihi salamu, kemudian Rasulullah ngawaler, yandurur rajulu fi kitabihi wa yatajawazu bihi anhu. Hisab anu mudah teh nyaeta seorang jalma bakal tiasa ningali, bakal ditinggalikeun kana catatan amalna sewaktu di dunia, akan tetapi wayatajawazu bihi anhu, bisa lolos lewat henteu dipariksa secara detil. Asup weh ka surga, aduh pan eta pisan anu pikahayang kurang teh. Wa yuqalu, sareng dicarioskeun ku hiji pendapat, masalu muhasabatillahi ta'ala al-mu'minina yaumal qiyamati, perumpamaan hisab Allah Ta'ala ka jalma-jalma anu beriman di poe kiamat teh kamu'amalati Yusuf alaihi salami, seperti sikap Nabi Yusuf ma'a ikhwatihi ka saderek-saderekna. Haitsu qala, nyaeta ketika Nabi Yusuf nyarios lahum ka saderek-saderekna anu parantos menaniaya Nabi Yusuf. Kan sakumaha tos pada uninga kisah Nabi Yusuf teh anu disiksa, anu dipiceun ku saudara-saudarana, bahkan dianiaya. Tapi Nabi Yusuf alaihi salam teu pernah dendam ka saderek-saderekna. Bahkan ketika Nabi Yusuf tos menjadi raja, memiliki kekayaan anu sangat banyak, memiliki kekuasaan anu sangat banyak, tetap Kangjeng Nabi Yusuf tidak pernah menuntut kepada saudara-saudarana anu geus berbuat jahat ka Nabi Yusuf. Bahkan Nabi Yusuf nyarios ieu ka saderek-saderekna, sakumaha anu diabadikeun ku Allah dina surat Yusuf ayat 82, qala la tasriba alaikumul yawm. Qala parantos nyarios Nabi Yusuf ka saudara-saudarana, la tasriba alaikumul yawm, teu aya cercaan, teu aya hinaan ka araranjeun dina poe ieu. Masya Allah.
Padahal saudara-saudara tos menganiaya kan Nabi Yusuf dengan sedemikian rupa. Akan tetapi Nabi Yusuf dengan akhlakna anu mulia memaafkan saudara-saudaranya. Bahkan Nabi Yusuf bukan hanya memaafkan saudara-saudarana anu tos menyakiti, akan tetapi Nabi Yusuf ngadoakeun ka saudara-saudarana, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana dosa-dosa araranjeun, wa huwa sareng ari Allah arhamur rahimin, eta sangat penyayang di antara para penyayang. Masya Allah. Etalah sikap seorang mukmin seharusnya seperti itu. Lamun urang dihianati ku batur, disiksa ku batur, pek suatu saat urang naik ngadadak loba harta, boga jabatan, meureun urang bares dendam, maka batur hayang puas jika nanti ka musuh-musuh teh. Eta mah akhlak setan nu kitu mah lain akhlak muslim. Sebab ari akhlak muslim mah kudu pemaaf. Naon sebabna? Atupan wa huwa arhamur rahimin, Allah oge maha penyayang. Piraku sih urang sebagai hamba na kudu pendendam. Kadzalika seperti kitulah hisaban Allah engke ka jalma-jalma mukmin. Yaqulullahu ta'ala, Allah bakal nyarios ke di yaumul kiamah ka jalma-jalma mukmin sakumaha anu dijelaskeun ku Allah dina surat Al-Zukhruf ayat 68. Ya ibadi la khaufun alaikumul yawma wala tahzanun. Wallahu a'lamu bimuradih. Ya ibadi, wahai hamba-hamba kaula, la khaufun teu aya rasa kasieun alaikum pikeun araranjeun al yauma dina poe ieu, wala antum tahzanun sareng teu aya kasedihan pikeun araranjeun dina poe ieu. Masya Allah, eta panikmat urang. Ketika jalma-jalma kafir mah sieun yang hareupan siksaan dina neraka, sieun kusabab molototna malaikat Jabaniyah, anu lebih sieun deui ningali murkana Allah. Akan tetapi jalma-jalma anu Islam, anu iman ka Allah sewaktu di duniana, dipanggil ku Allah barijeng diupahan. Ya ibadi la khaufun alaikumul yaum, wahai hamba kaula sing tenang anjeun ulah sieun, sabab dina poe ieu moal aya kasieun pikeun anjeun sareng moal aya kasedihan pikeun araranjeun. Masya Allah, eta pan satu kenikmatan anu luar biasa. Akan tetapi anu perlu ku urang diingetkeun saha sih anu dimaksud dina ayat ieu teh, anu bakal dipanggil ya ibadi la khaufun alaikumul yaum teh saha? Apakah Kang Herman apa lain? Ari kahayang mah teu simkuring kasuk teu disebutkeun ngaranna mah. Akan tetapi definisina ku Allah dijelaskeun dina ayat berikutna, alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Jalma-jalma anu bakal moal aya kasieun sareng moal aya kasedih teh nyaeta jalma-jalma anu iman kana ayat-ayat Allah sareng berserah diri ka Allah, anu pasrah sumerah ka Allah,
teu daek ngalawan sama sakali ka Allah. Iyalah anu bakal dipanggil engke ku Allah. Beres dibebenjokeun ku Allah, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Saur Allah ka hamba-hambana, jum araranjeun geura ararasup ka surga. Anjeun sareng pasangan-pasangan anjeun bakal dibahagiakeun, bakal dipuaskeun, bakal dibungahkeun di jero surga. Masya Allah. Iyalah ayeuna di dunia urang waktuna berjuang sekuat tenaga untuk melaksanakan perintah Allah sareng sakuat tenaga pikeun ngajauhan larangan Allah supaya urang balik ke alam akhirat engke dibungahkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Etalah gambaran hisab anu sangat mudah pikeun jalma-jalma mukmin. Sareng berikutna gambaran hisaban yasira teh. Wa qala Yusuf alaihi salam, sawaktos Nabi Yusuf nyarios ka saderek-saderekna anu parantos menganiaya dirina. Sakumaha anu dicatet dina Al-Quran ayat 88 surat Yusuf. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Ieu kisah Nabi Yusuf panjang upami dicarioskeun mah insyaallah kin kapayuna upami aya waktos aya umur urang bacakeun hikmah kisah Nabi Yusuf. Ngan ieu mah secara singkat bae saala kadar gambaran hisaban anu sangat mudah pikeun jalma-jalma anu mukmin. Nyaeta bagaikan sikap pemaafna Nabi Yusuf ka saudara-saudarana anu parantos berbuat jahat, tapi Nabi Yusuf sama sekali henteu balas dendam sareng henteu nyiksa. Malahan qala nyarios Nabi Yusuf ka saderek-saderekna, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, naha araranjeun henteu nyaho akibat perbuatan anjeun ka Nabi Yusuf, wa akhihi id antum jahilun, sareng saderek-saderekna Nabi Yusuf ketika eta henteu sadar akan akibat perbuatan aranjeunna ka Nabi Yusuf. Kadzalika saperti itulah yaqulullahu ta'ala li'ibadihi, Allah bakal nyarios ka hamba-hambana di poe kiamat, hal alimtum ma fa'altum hina khalaftum amri, wahai hambaku naha anjeun nyaho kana perkara anu geus diperbuat ke araranjeun ketika araranjeun menentang parentah kaula. Hal tadkuruna naha araranjeun inget ma fa'altum kana perkara anu tos dikerjakeun ku araranjeun hina khalaftum ketika anjeun menentang. Tetep ditanya mah ditanya, akan tetapi bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Etalah bentuk spesialna jalma-jalma mukmin anu daek tobat tentukna. Da sakumaha solehna jalma pasti wae aya dosa-dosana, ngan dosa-dosa anu ditobatan bakal diampuni ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun pasti pertanyaan mah bakal aya di Allah Subhanahu wa ta'ala.
Pamudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun jalmi-jalmi anu disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab.